Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Ayyuhal hadirun ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Wa qala Allah ta'ala fil Qur'anil azim, inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal fa abaina ay yahmilnaha wa asfaqna minha wa hamalahal insan. Dina kasempatan panutupan pesantren kilat nu diayakeun ku yayasan simkuring khusus kapayunan kaum ibu rek ngadongeng sekedap, tapi ieu dongeng meunang ngabantun tina hadis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Singkat dongengna aya 2 dongeng teh. Anu kahiji, jaga dina poe kiamah, dina poe hisab aya 3 jelema anu keur diadili ku Allah Subhanahu wa taala. Indung, bapa, anak. Indungna jeung bapana ku Allah diputuskeun jadi calon eusi sawarga, ladang amal solehna. Anakna diputuskeun jadi calon eusi neraka, ladang amal salahna. Sabada eta keputusan kuno Maha Suci ditetepkeun, Allah nantang ka budakna, bisi maneh geunah panasaran geura dakwa kami. Budakna ngacung mun di alam dunya teu ridho Gusti pun biang pun bapa dikasawargakeun, abdi dikana narakakeun. Hayang tiluan kana neraka teh. Allah ngawaler, wala taziru waziratu wizra ukhra. Mun bibasa sunaeunana mah sing boga pikir maneh. Indung bapa maneh mah diputuskeun jadi calon eusi sawarga teh lantaran pinuh ku amal soleh. Ari maneh mah salah salilana. Kusabab kitu neraka sayangna. Budak ngajukeun eksepsi, bantahan nu kadua kalina. Katampi Gusti malah mun jisim abdi dialungkeun ka sawarga, isin abdi mah da teu gaduh bulu sawarga. Puguh hirup pinuh ku kasalahan, abdi mah pinarakaeun Gusti. Ananging jisim abdi bade nenda keadilan Gusti. Pan Gusti teh maha adil. Abdi jahat di alam dunya da sanes kahoyong abdi. Nganu jadi sabab ti mimiti abdi nincak rek hideng pun biang jeung pun bapa. Dacan sakali-kali acan nitah bageun. Anjeunna salat nyalira, anjeunna puasa nyalira. Sugan sakali we ka abdi nitah salat, sugan sakali we ka abdi nitah puasa, henteu. Duguh lupet nyawa pun biang jeung pun bapa, turun subuh datang maghrib teh ngalah rezeki we keur eusi peujit abdi jeung keur bungkus kulit abdi. Sugan sakali we nitah hideng, henteu. Kul margi sakitu mugi Gusti henteu benu jahatna abdi di alam dunya teh dijieun ku indung jeung ku bapa teu ridho Gusti. Kapan abdi teh amanah tinu Maha Suci. Kumaha akhirna indung bapana teu tulus asup ka sawarga, dilelepkeun kana neraka. Na ka mana ladang amal solehna? Muflis disebatna teh. Naon muflis teh? Saimbang antara kajahatan jeung kasayan.
ladang salat puasa zakat jeung hajina menang ganjaran 10 juta tapi teu kadahar lantaran boga dosa ngantep amanah teu ngislamkeun anak teu ngajak salat puasa zakat jeung haji jeung saterusna boga rugi 10 juta akhirna tinggal catetan ibu menang panen 10 ton teu kadahar sabab boga hutang ka KUD 10 ton bapak kagungan gaji 200.000 teu kabawa ka imah da hutang ka koperasi 200.000 hiji tah nu kadua hampir sami jeung nu tadi ngan beda bentuk sami tilu jelema keneh keur diadili ku Allah indungna bapana jeung anakna ieu mah tibalik dongeng nu kadua anakna kuno maha suci diputuskeun jadi calon eusi sawarga indung bapana diputuskeun jadi calon eusi neraka ditantang ku Allah geura dakwa kami nu pangheulana ngoceak indungna teu ridho Gusti pun anak ka surga abdi kana neraka ceuk Allah dek ridho dek hanteu pan anak maneh mah soleh lakuna salat tihangna ari maneh pan sahadat ge bengkok indung ngajawab katampi Gusti da abdi masanes bade nungtut amal soleh da teu gaduh amal soleh sakeprul-keprul acan mung jisim abdi mah bade nyuhunkeun keadilan Gusti we pan Gusti teh adil nah aya adil kitu ceuk indungna dapun anak teh sanajan salat acong-acongan ge damal bisa ari eueuh tanaga mah sedengkeun tanaga dialana ku dahareun pan abdi nu mere daharna nah ari nu mere daharna kana neraka ari nu salatna ka sawarga cobi lamun ibu jadi hakim tapang jawabkeun dakwaan nu bieu moal kajawab da sim kuring ge teu bisa ngajawab pun anak nu salatna abdi nu mere nyatukna nah ari nu salatna ka sawarga ari nu mere daharna kana neraka nah ka mana ari jasa abdi kitu ceuk indungna kumaha ceuk nu maha suci jawab kumaneh pelentung teh anakna ngajawab lain benci ka indung bapa ngan di akhirat teh pan tempat adil eueuh nu disumput-sumput kumaha ceuk anakna katampi Gusti leres pisan malih abdi mah deudeuh can bisa mulang tarima ka pun biang nalika abdi di alam dunya leres pisan dahareun nu ditedak ku jisim abdi teh tipun biang tipun bapa malah pun biang majeng pun bapa katinggalna can ngajaran wareg tuang sakali-kali acan menang buburuh macul, menang buburuh tanur, menang ngaramet, menang gacong teh abdi nu ngadaharna leres pisan tipun biang tipun bapa ananging ceuk anakna salat jisim abdi teu aya patalina jeung tedaeun nu dipaparinkeun ku pun biang jeung ku pun bapa sabab pun biang jeung pun bapa mere nadahar ka jisim abdi teu boga niat nitah salat eta mah mere dahar teh bakat tingkunya we ka anakna pan abdi teh getih ajeunana sugan ceuk pun biang teh ujang geura dahar buru-buru salat henteu geuning saur mah harita ujang geura dahar pan rek sakola titik ngan sakitu ujang geura dahar kapan maneh teh buru-buru dek latihan poli mung sakitu we ujang sing gede dahar teh bisi asup angin mung sakitu tipun biang sugan ceuk pun biang teh ujang geura dahar buru-buru salat pan rek sakola teu napalkeun salat saeutik sugan ceuk pun biang teh ujang geura dahar sing gede buru-buru salat pan maneh teh dek lalajo main bal teu napalkeun salat tipun biang da abdi masalah soge lain dititah ku anjeunana tuturut muning we ka batur pipilueun batur abdi asup ka masjid abdi milu asup ka masjid batur abdi salat abdi tuturut muning akhirna bisa salat batur abdi ka madrasah abdi pipilueun batur abdi ngaji abdi tuturut muning akhirna bisa ngaji da pun biang mah jeung pun bapa can sakali-kali acan nitah kumargi sakitu dahareun nu dibikeun ku indung abdi teu patali jeung ibadah jisim abdi ceuk anakna teh siga hianatnya anak ka indung bapa sanes pan dina poe kiamah mah teu awak sorangan teu dulur teu indung da kabeh ge ngomong sakudu ditincak nu didahar nu diinum nu ditempo al yauma nahtimu ala afwahihim
wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Dina surat Yasin teh padi ibu osok ngawas Yasin osok komo keur gede hutang nya jorowok teh bapana panti aing sia sarungna mah da salat maneh teh masing sujudna setengah jam ge mali tarima ku Allah ari rayul mah. Ti aing sarung keur nutupan oratna mah katampi Gusti cek anakna malah deudeuh pun bapak mah salamina nganggo raksukan jeung sarung teh tamal tebok dan weuteuh mah dipasihkeun ka jisim abdi leres sarung teh tipun bapak leres pisan sarung teh tipun bapak ananging salat jisim abdi teu patali jeung sarung pamaparinti pun bapak margi bapak jisim abdi merena sarung ka abdi teu boga niat katungtung jarum nitah salat. Muncek bahasa ayeuna mah faktor motivasi, muncek bahasa santri mah eueuhna wae tuan goreng patut niatna. Eta mah pun bapa mere sarung ka abdi bakat tingkunya awe geuning saur abah harita ta ujang sarung paranti simut titik. Sugan cek abah teh ieu sarung keur salat ujang pek engke mah pake simut henteu. Kumargi sakitu salat abdi teu patali jeung sarung nu dibikeun ku bapa abdi. Sanaos kitu Gusti titip pun biang jeung pun bapa mugi dihampura dosa tina sabab kabodohanan. Kumaha ceuk Allah pariksa ta malaikat bitis budak bisa aya tapak ngarangket kinung bapana. Sabab Nabi kami geus nganjurkeun ti bae dituna budak umur 10 tahun teh sanyana macan wajib salat. Da can sampurna akalna tapi kudu geus diajak salat. Lamun can daek diajak salat kudu disingseunan ku indung bapana beh dituna dicepret sukukna bitisna ngan ulah tepi katapakan ulah tepi ka ruksak tempo dina bitis budakna bisa aya tapak nyepret indung bapana barasa teh dibukakeun pan ngomong bitisna nu tadi teh ayat Qur'ana wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun sagala geng teh katemong tapak nanaon ge ibu tapak metik cabe batur aya potretna aya videona tapak luncat tina janela nanaon teh aya basa keur diberi ku hansip teh aya ngajepat tapak ngarangket leuwih ti hiji kumaha ceuk sukuna laras jisim abdi dicepret ku pun bapa malah asa pegat suku abdi tapi bapa abdi ngarangket suku abdi da lain nitah salat. Duka teuing naon buat teuing cengkelenganana dipepeuskeun dipake meuli baso eusina meureun. Kumargi sakitu ibadah abdi teu patali jeung jasa indung bapa abdi. Titip Gusti hampura. Kumaha ceuk Allah dihampura zati atuh lamun belang antara bener jeung salah da indung bapa maneh mah salah kabehanana hampuraeun. Ti lelep indung bapa kana neraka Allah anak ongkang-ongkang di surga Allah. Sakitu ta dongengna ujang santri. Nu hiji nu tadi indung bapa reka sawarga boga amal soleh cukup keur mukakeun panto karidhoan Allah teu tulus sabab ngantep anak teu diislamkeun lain disunatan wungkul. Nu kadua anak reka sawarga indung kana neraka teu bisa nulungan pan rugi urang sararea. Naon nu jadi margi urang sadaya ngantep kana amanah ti Gusti Allah. Ngan ukur sabelah sapotong amanat ti Allah nu dipigawe cek Allah titip anak jeung pamajikan maneh ku urang teh dilaksanakeun amanat ti Allah nu bieu teh naonana eusi peujitna bungkus kulitna agama nama hare-hare we kumaha ujang kumaha inungna eta teh ngecul kajengkeun kana amanah balukarna di akhirat nu tadi encan di dunyana engke sugan kasinggung ku simkuring. Siksa nu total di akhirat ngajongklokeun bujur indung bapa kana neraka Allah. Pantes Allah Rabbul Alamin kusim kuring tadi dibaca ayat Qur'ana innallaha ya'murukum an tu'addul amanati ila ahliha. Tibeh dituna Allah geus marentahkeun ka aranjeun kabeh supaya nepikeun amanat kanu hak narimana. Abot di alam dunia teh lain maraban lain makean mah abot teh amanah. Naon Pak Ghazali amanah teh bahasa Sunda nama titipan kepercayaan ti batur.
Jadi jelema anu bisa ngalaksanakeun titipan teh disebut jelema terpercaya. Kapan Nabi nu boga sifat amanah teh? Naon sifat Nabi teh sabaraha? Di antarana aya 4. Siki nu kahiji Nabi teh fatonah, pinter, knowledge, ngalaut ilmuna. Nu kadua Nabi mah amanah, terpercaya, di mana aya PHP ti Allah nu kudu ditepikeun kajen pait keur anjeunanana, kajen pait keur batur. Nu katilu sidik, jujur. Nu kaopat tabligh, imamul muttaqin, pamimpin jelema nu takwa. Ta urang cokot dina kesempatan ieu ngaji simkuring moal nu dibahas urang sakecap amanah. Naon amanah teh? Sakali deui PHP titipan. Titipan ti saha? Garis gedena dibagi 3. Amanah terhadap Allah, amanah terhadap sesama makhluk Allah, amanah terhadap diri pribadi jeung keluarga. Amanah ti Allah. Berat gini Pak Ghazali atau amanah teh? Pang berat-beratna di alam dunia amanah. Dina ajaran Islam numpang abot-abotna amanah. Didawuhkeun ku Nu Maha Suci, inna aradnal amanata 'alas samawati wal ardi wal jibal. Saestuna kami geus nitipkeun, geus mihapekeun amanah ka langit, ka bumi jeung ka gunung cek Allah. Fa abaina, kabeh nolak, abot berat. Wa asfaqna, teu sanggup sieun keung. Saha nu sanggup? Wa hamalahal insan, manusia sanggup. Di satu pihak urang teh kudu gembira dipercaya ku Allah pikeun nyekel amanah. Di lain pihak keung jeung hareudang yen urang can bisa ngalaksanakeun amanah. Abot amanah. Malah dina sanes kasempetan Rasulullah dugi ka ngadawuh. Aya sahabat sumping ka Rasulullah naroskeun, saur sahabat, ya Rasulullah, akhbirni bi asyaddi shay'in fi hadzal din wa al-yadi. Ya Rasulullah, paparinterang ka jisim abdi ajaran agama Islam anu pangabotna jeung nu pangentengna. Naon ajaran Islam nu panghampangna, naon ajaran Islam nu pangabotna. Kumaha dawuhan Rasulullah? Ngawaler Rasul. Al-yanuhu syahadatun an la ilaha illallah wa anna muhammadan abduhu wa rasul. Ajaran Islam anu panghampang-hampangna nyaeta ngucapkeun 2 kalimah syahadat. Beo ge bisaeun nu gareulis santri. Ajaran Islam nu panghampangna mah ngucapkeun 2 kalimah syahadat. Naon Gusti ari anu pangabot-abotna? Rasul ngawaler wa asyadduhu ya akhul aliyah. Da urang desa anu nanyana teh, nu pangberatna ajaran Islam hei urang lemur cek Nabi, al amanah nyaeta amanat, ngalaksanakeun kepercayaan ti batur. Beh dituna ti Gusti Allah, beh dieuna ti papada manusia ti baraya. Eta nu pangabotna mah. Malah Rasul dugi ka ngalajengkeun dina keteranganana, innahu la dina liman la amanatalah. Saestuna teu boga agama pikeun jelema anu campoleh lelewodeh kana amanah. Wala sholatalah, leungit harti salatna. Wala zakatalah, ulah ngarep-ngarep aya ganjaran zakat dina poe kiamat lamun eta jelema ngecageun amanat. Eta abotna teh. Kumargi sakitu dina kasempetan anu mulya ieu sakali deui Pak Ghazali moal nu dibahas amanah. Reueus simkuring di dieu maka aya pesantren kilat. Keun kilat-kilat kita usung kilat pan ayeuna mah sagala teh. Upgrade foto kilat, kursus kilat, sistem 50 jam, sistem 10 jam. Pesantren kilat, salat ge kilat. Bakat tinggu modern teh kawin ge teu pika kilat. Kawin Senen teh pan ngajuruna Salasa. Lain nyingsieunan ka santri kilat Pak Ghazali, nuhun pesantren kilat ngan ulah waka ngaku yen ilmu geus uyuh kabeh da pesantren teh boro-boro kilat lila ge hararese pesantren teh. Komo nu kilat tapi gumbirana naon? Ningker barudak eta amanat ti Allah. Singkil purikil khususna yayasan umumna mah kaum ibu tuang ramana singkil purikil rek ngalaksanakeun amanat rek ngislamkeun putra putrina
tapi kedina usum pere teh caricing sia di masjid jeung di madrasah ulin mah maneh teh da geus sareubeuh kitu meureun ceuk ibu dina manahna teh hayang hiburan mah televisi datang unggal poe ka ieu mah urang kumpul cicing sanajan setengah bulan di madrasah urang diajar ilmu agama pupeuriheun ku emak jeung ku abah teu kungsi kaalaman cing maneh mah alhamdulillah. Naon tah pangnasim kuring ngucapkeun alhamdulillah bunga ieu hiji kanikmatan yen ibu sadar kana amanat hakikatna mah ngenteng-ngenteng tanggung jawab ibu ramana dina poe kiamah ngan aya meureun diantawis ibu nu teu uninga teu kungsi nitah teu kungsi nitipkeun budak teh datang teu pupuguh we meureun ka dieu teh nya urang niatan ayeuna da ditutupna ge kuan karek bieu niat Gusti budak geus kaluar niat ngasupkeun nu geus kaluar teh kitu we. Dari kedah nama ibu teh ngingkih datang ka kiyaina ka ustadna ieu titip pun anak pangislamkeun kitu ari kedah nama ngawakilan kuring da kuring mah jelema bodoh panglempengkeun sahadatna pangnyontoankeun ruku sujudna panghalangankeun tina haram pangnuduhkeun kana halal kedah nama sumping abah teh kaajenganana titip kiai titip ustad titip ajengan urang bagi tugas jeung kuring kitu kedah nama ieu boga amanat ti Allah pun anak urang bagi tugas kuring teh kala rezeki keur ngeusian pejitna jeung mungkusan kulitna kiai pangwawalankeun sirahna ku pangaweruh pangheurinankeun atina ku kayakinan karewek sasalaman jeung kiaina ceuk kiai qabil tu narima kuringkeun anak anjeun teh anak kuring teh murid kuring sing jongjon ngalar rezeki sabisa kuring dek diislamkeun bebas ibu dina poe kiamah ditanya teh ku nu maha suci nah ari anak sia kitu ibu mah tinggal parantos titip ka ustad pan ustad meureun digegewekna kumaha ceuk ustad beak dengkak abdi ngadidik anak si eta tapi bedegongna duka turunan ti saha tinggal kitu bebas dua nana inung bapak bebas ustadna oge jadi bebas bingah muga-muga ngan tadi kepan disebutkeun boro-boro ilmu nu saliwat dari hakikatna mah sanes ilmu-ilmu teuing dikurung jadi pasantren kilat teh ilmu mah bisa maca bari ngaliwat bari lumpat loba buku zaman kiwari mah keur ngalahan ilmu nama tapi nu paling penting nama edukatif tindakan nu sifatna ngadidik ari ngadidik teu bisa ku omongan wungkul tikiceupna tepi kalengkahna kedah dididik dicontohan syahidan lisanul hal alhamdulillah sim kuring mah da hirupna Pak Ghazali mah rada beh di itu mah geus da geus kolot itu ngalaman tilu zaman walanda baheula ngalaman zaman Jepang ngalaman komo zaman ayeuna ditincak di alaman da kolot baheula mah pan ka anak teh dicalana di papatahan kamunjungan-munjungan dicontohan baheula mah ku inung bapak ari ayeuna mah pan inung bapana sibuk boro-boro make nyontohan sasalaman nganu jelas mah mineng nyontohan bobogohan we sim kuring emut nuju budak baheula ku pun biang aduh karasana mah ayeuna untung eta didikan pun biang teh bet katampi ku pribados dina kaayaan gaduh ilmu sakeprul mah kadahar-dahar di papatahan ngahuap ge komo bismillah nama ditapelkeun nyapekna di papatahan sok diasorkeun lalabna di kampung da pribados urang kampung lain ku senok dahar teh ku leungeun dugi ka ayeuna ge pribados mah dahar teh cara make senok teu resep sigawalana ku leungeun we da tuman ti budak meureun diasorkeun atuh pribados teh ngeunah nyiuk samel teh kana coet ku leungeun ka tuhu da harita keneh dicepret ku nyere leungeun teh tepi ka ceurik kumaha ceuk pun biang ari nyokot dahareun dina piring nu keur sararea teh ulah ku katuhu ku senok bari ku leungeun kenca ari keur bareng jeung batur mah pribados ngalawan da anak kiai nya ilmu saeutik mah ceuk pribados saek leungeun katuhu sanes mah sareng leungeun kenca mah nya ari can ngaliwat pulang anting kana sumut sia mah gitu naon nu dimaksudna kumaha lamun murag teh remeh kana coet pan batur teh meureun hayang olah hiji tah siga murahnya pendidikan dasar inung
ngadidik anakna baheula da ayeuna mah teu kaburu ku indung bapa teh. Terus pribados saya dahar atuh lalap kacang panjang pan ngeunah kacang panjang mah di daharna teh diulur bari dilagukeun raut eta teh aya kungeunah datara tepi kana tikoro dahareun teh kaburu disintreuk golok-golok keluar cetek kunaon emak cek pribados eta nyapek ulah dilagukeun kitu cing teh dapan ngeunah ari kacang mah kudu kieu ngadaharna lamun maneh dahar sorangan kumaha lamun dahar jeung batur pan batur nu sebelna aya ku ginding eta kolot baheula ginding tak ku ibu sareng ku bapak teu kungsi katerapkeun pendidikan dasar nu saperti kitu mental attitude na tepi ka ucutan kumaha tuh di PHP-keun ayeuna mah ka saha ka lembaga ka wadah ka pondok ka pesantren ka madrasah sakali deui ari hayang hampang mah tanggung jawab dina poe kiamat paling henteu dipecut anak mah ini siang ngaji paling henteu teh kumaha kadituna maksimal nu paling utama mah sumping ka ustadna ka kiaina ka santrina peperikeun eta teh ustad teh digaji henteu dibayar henteu jelema nu ngarebut paculeun kudu dihargaan ka bina-bina cing atuh hargaan-hargaan datang ustad titip anak kuring mi HP pamajikan kuring cek bapak teh ngan lain ti peuting mi HP na ti beurang pangislamkeun anak pamajikan kuring tapi ulah nagih da moal mayar eueuh dongeng na kiai nu ngudag-ngudag jelema nu teu mayar. Hadirin kaum muslimin anu mulia dina raraga ieu pisan sim kuring nembongkeun ka bungah sing purikil urang dieu dek ngislamkeun anakna ngalaksanakeun amanat ti Allah sabab lamun amanat diantep siksaanana lain muncul di akhirat tapi di dunya ge dibikeun wa rajulun la ya'muru ahlahu wa waladahu bi ta'atillah wa la yu'allimuhum amra dinihim termasuk tindakan zalim anu mutlak panyepretna siksaanana ti Allah lain muncul di akhirat di dunya dibikeun. Naon tah jelema nu kumaha? Jelema nu ngantep ka anak jeung pamajikan katut kulawarga saeusi imah teu dituduhkeun kana agama. Malah di imah tangana teh sugan aya samenit we nyaritakeun agama. Tara nyaritakeun untung we jeung rugi. Eta zalim. Jelema anu ngamomorekeun kana amanat siksaanana dibikeun di dunya keneh. Naon siksaanana? Saha zaman kiwari nu geus ngarasa digeunahkeun ku anak ngan ngariweuhkeun we anak teh. Di akhirat manu tadi ngajongklokeun kana neraka ari di dunya na pan nyapekeun sararea nu mawi ieu urang islamkeun anak bojo pan ibu malah nu capena karaos siksana ge ku urang di alam dunya tina ladang ngantep anak teh nyaho agama teh ku bapa ku ibu karaos malah ibu nu pang capena mah bapa onaman ukur ngayuga ngurus putra teh inu nu capek mah wa wassainal insana biwalidayhi hamalathu ummuhu wahnan ala wahnin 8 bulan patuangan ibu teh pan diheurinan ku putra wahnan ala wahnin tepi kareng hapranjug glungsek mulapes lir ge nyareng meunang ngaleopan ibu nu ngaraoskeun keur ngandung budak da sim kuring mah umur geus 50 tahun san ngajalan nyiram sakali-kali acan pamajikan keur gulang-guling teh salaki mah nyeusepan udud we sok sing kagungan emutan awas si urang buktikeun siksana di dunya janji nu maha suci jelema nu ngantep anakna teu nyaho agama lain ngumpul di akhirat tapi di dunya ge dibikeun 8 bulan hese nangtung hese diuk hese nginum hese dahar pan bapana boga karep ge harita tapi hararese kahalangan geus eta teh anak borosot teh lahir ka alam dunya pasiak dengek apa ibu teh malah teu saeutik kulantaran ngajuru dianterkeun ka astana indungna ninggalkeun alam dunya tas ngabijilkeun sirah budak bahasa Sunda ngajuru mah ngajuru teh beja ngajuruna paeh ceuk paraji pan teu saeutik nu ngalahirkeun tepi ka maot bakating ku capek gubrak we lahir neng teh jeung aden tuh santri kilat lahir ka alam dunya da lain eme da eme mangajuru isuk-isuk lohor teh bisa ngalah rezeki ku sorangan warehan jukut ari jelema saminggu teh karek beuntak jelema anak brai teh beuntak panonna teh sugan rek dagang kacamah ka Bandung lain luak liuk gabrug kana dada indungna wa fisaluhu fi amaini cek Allah 2 tahun getih indung maneh disadap ku maneh karaos pan ku ibu ngagantung we budak teh pangapunten pinarep buah dada teh kahormatan numpang ageng-ageng nak mahal keur istri
komo ari barudak gadis magining mun aya lalaki teh nu pangheulana dijaga teh dada sigana teh kajeun tongong kageleng setum tinimbang dada katoel jual lalaki kana dada teh naon margi kahormatan eta teh barosot teh boga anak pangmurah-murahna dada geus boga anak mah dipasamoan keur ngalingkung jeung menak jeung jenderal jeung ulama jeung kiai dengek budak ceurik kodok burial lol pan bang murah-murahna menang dangdos ibu teh berlian ngagaplek menang dirunga rengi nu dipupur di wedak teh lain wungkur arai tapi kadampal suku ge diwedakan baka tingsieun katanya aslina celak dina mobil keur loba batur dengek budak kodok burial lol kok ujang eleh we ku anak tuh pasrah kok bae keur maneh bapana belaan ngelehan maneh keur bae keur maneh ujang dasarnya nama itu teh cocokan abah itu ayeuna mah keur maneh we kok kadinya kitu gede we budak teh mangesan hayang disunatan keur jelema boga teh jadi pikiran model Pak Haji Sutirna bade nyepitan murang kali bade motong sapi 7 likur kodi ge masalahna ari keur urang komo jelema teu boga butuh ku bakakak hayam hiji buburuh maculna saminggu Bapak Ujang teh sok urang ngemut hasibu anfusakum qabla an tuhasabu urang ngitung diri pribadi memeh ngitung batur sebret disunatan gede hayang sakola zaman kiwari teu jutaan mah teu anggeus da ge loba pi doktoreun pi insinyureun teu jadi sote da lain bodoh eueuh duit sakola teu tamat beger kaburu datang da cucungin beger mah teu bisa dipager sugan cek palurah teh urang pager we ye umur lamajang teh ngarah beger teu datang moncor we si eta geus beger usumna kawin lieur eueuh ragap teu aya ujang tuang rama teh boga sawah sakotak warisan ti akina dijual keur ngawinkeun anak geus kawin can bisa usaha kasar nurutan bapana mung da gengsi teh sabab pernah sakola usaha alus teu asup sabab sakola teu tamat ari dahar pangbeukina sanu merehna indung jeung bapa bareto sorangan ayeuna mawa pamajikan anak deungeun-deungeun bareuh we beuteung pamajikan anak teh da buku mineng teuing sarena borosok we ngajuru panini jeung akina kudu ngagagandong incu tampi takok panyepret ti Allah di alam dunia nyapekeun siga kitu di akhirat ngajongklokeun bujur indung bapa kana neraka Allah hayu urang islamkeun putra jeung garwa bismillah mun bisa ku sorangan teu bisa titipkeun nah kudu disunatan deui pagojalipun anak teh beak atuh dikeureut deui pancet pagojali kudu diislamkeun sagala-galana islamkeun dahar nginumna sing siga Islam keluar asup imahna sing siga Islam tani dagangna sing siga Islam bergaulna sing siga Islam pan tadi pesen tip bapak ajenganana kitu instrukturna dina ieu pasantren kilat pake pakaian di madrasah teh ka mana-mana diganti ku pagojali mah yuk urang islamkeun anak urang nu geus Islam ti bareto urang islamkeun pamajikan nu geus Islam ti bareto ngislamkeun deungeun-deungeun mah rarese gede fitnahna ge ngislamkeun kula warga we anak jeung bojo ngarah teu jadi mamala di dunia jeung di akhirat sagala-galana islamkeun bajuna sing siga Islam budak teh ngaranna ge sing siga Islam pan ai budak ayeuna mah geus mueungeun di ngaranan tara Islam mu kuno pokna teh hayang siga Walanda modern marukan negeri Walanda unggul nu modern santri macan barudak ngora can init ku tempo ka tanah suci Makkah era nempono ge urang di lumur batur mah sumangi 3 tingkat itu kaget coba hari barudak urang mah nyangka modern teh Eropa we khususna Walanda da sakanyahona si eta ngaran ge embung siga ngaran Islam
da kolot baheula mah Bapak Ujang jeung Aki Ujang teh mun borosot boga anak rumah sabodo lumpat kanu ngarti Kiai pangmerekeun ngaran ye ka anak kuring kitu pamilihkeun tina jenengan Allah Asmaul Husna teh pek bisi dek dimodernkeun Asmaul Husna sebutanana pek nganyokot ti dinya sing boga makna ngaran teh Allah teh jenenganana Aziz diantarana Al-Aziz, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam, Al-Mu'min, Al-Muhaimin, Al-Aziz 88 ban Asmaul Husna malah alus mun dibaca ku ibu unggal poe barang penta ka Allah nyarane kana Asmaul Husna pek cek Allah menta ka kami Al-Aziz pek bisi boga anak yang santri engke geus usumna boga anak lalaki ngaranan sugan Abdul Aziz pan teu goreng saderek Raja Johor jeung simkuring ka Mekah di Malaysia lucu adi lanceuk sarua ngaran teh nu awewe Ratu Azizah Tengku Azizah lanceukna Tengku Abdul Aziz tina jenengan Allah kabeh budak ayeuna mah geus mueun dibere ngaran kitu tu modern da urang dige urang Lamajang seueur di Bandung ti dieuna mah ngaranna teh Siti Aisyah da di Bandung mah Iseu Nur Aini jadi Ine malah aya Bi Icing jadi Ice ayeuna malah tatangga simkuring ku simkuring tahun 70 dibere ngaranna ge waktu ngajuru cenah urang ngaranan budak teh Abu Bakar ginding ye lamun jadi doktor Abu Bakar tambah deui jadi guru besar Profesor Abu Bakar ini ke Mekah Profesor Doktor Haji Abu Bakar bisa ngaji Kiai Haji Profesor Doktor Abu Bakar jadi sarjana hukum tempelan ku SA jadi master tempelan ku MA cenah ginding dua depa gelarna ge napa pepe cing teh neneh nama arisan jadi jelema mah tong di Abu Bakar bisa diheureukeun budak nah karek umur 15 tahun ge geus ngaganti maneh mug kuno ngaganti maneh sangaranna ina nurutan walana Van de Becker jadi tukang sayur budakna teh ayeuna teh atuh ari di geroan teh nu dek meuli teh Jang Becker bajuna santri teh sing siga Islam tayu pagojali teh kulantaran orang Islam Indonesia mah bisa sarung kiai teh nya bisa sarung ka mana-mana lain ciri keislaman sarung mangan urang Islam Indonesia yang disebut kiai bisa sarung pagojali ka mana-mana ge disarung nemongkeun ciri kakiaian kiai Islam kita bisa sarung teh lain boga panyakit ya. Gelis neng tingali ujang santri urang Islam mah tarawani ngantelkeun gelas inumeun kana bibir lamun teu dibuka ku basmalah bismillahirrahmanirrahim ma atuh ngislamkeun anak teh napal-napalkeun bismillah dina bibir budak teh tarawani ngecakeun gelas kana meja lamun teu ditaplakan ku taplak hamdalah saat gelasna alhamdulillahirabbil alamin ngislamkeun anak teh napal-napalkeun hamdalah atuh dina bibirna urang Islam mah tarawani turun ti imah keluar lamun teu ngalengkahkeun suku dibarengan ku bismillah bismillahi majreha wa mursaha gede geus tepikeun kana teras atawa golodog tara norolong siga ucing nu tas maling dengdeng malik deui kana panto mun aya jelema ngabaledog ka batur ku doa kumapokna assalamualaikum urang Islam teh napalkeun salam atuh dina bibir anak teh ulah teu boga jasa teuing jaga dina poe kiamat nu mawi pagojali budak ayeuna mah hararese dididik teh ulah kitu ibu sagala teh budak ayeuna we nyerieun ieu mah seutik-seutik budak zaman kiwari mah budak ayeuna mah jahat keneh budak baheula tinimbang budak ayeuna teh nah ari Abu Jahal lain budak baheula gitu Firaun teh budak baheula teh nu ngaku pangeran teh pan awakna sorangan di aku pangeranana teu sakabeh budak ayeuna sumun hese pagojali dididikna meureun teh make cara mun make cara mah babari kudu kumaha tuh carana ngaliwatan program ibadah nu matak salat kudu berjamaah ge jeung anak bojo bebas salat kakara ngadidik anak tah atuh teu bisa unggal poe sajumaah sakali ngadidik anak nu mawi abah teh umumi poe Jumaah teh mulih tabuh satengah 12 atau tabuh 11 teh di sawah teh da moal ngadadak sangsara ninggalkeun pagawean sajam mulih ka bumi
gewat siram putra ibu anu umur 7 tahun teh gewat dimandian ku indungna didangdanan pangmeulikeun kampret khusus pergi jumaah sarungna nu pantes dibeuberan ku indungna kopeahna diterapkeun sendalna khusus keur jumaah kakara timbang terima jeung bapa dina panto ieu bapana canak budak ka masjid karawak cekel leungeunna ku bapana tungguan ku ibu dina panto nganterkeun salaki jeung anak rek jumaah cicing dina panto kakara ngalengkahkeun suku nu kenca cek bapa teh sok ujang urang basmalah jeung abah bismillahirrahmanirrahim hayang nu modern mengisan ucapanana nu asing kadengena bismillahi majreha wa mursaha jerut tepi kana teras balikeun tak budak teh sina nempo kana panto ibu ulah ngejat tanya ku bapak saha ujang eta emak sok urang salam ka emak assalamualaikum naon hese bakal ngagurat dina hatena moal robah kunaon tolong dibawa ke masjid entong dicampurkeun di tepas masjid jeung budak nu can kadidik canak ku abah ka jero ka tengah masjid usapan tarangna harewoskeun kana celina sok urang diajar maca tasbih jeung abah sok urang diajar maca sholawat jeung abah dereg-deg khotibna khutbah entong lila teuing khutbahna sing bijaksana khotib teh kapan loba budak nu keur dididik keur diislamkeun kilat we khutbahna tuh ieu mah geridik rajon dibawa ke masjid bapana di tengah masjid bari wiridan jeung salat anakna dicampurkeun di tepas masjid heureuy jeung baturna silih banting ka kamarangan nu panco teh nu jungkir teh samping dipuntir-puntir dibanting-banting ka batur hare-hare we Kang jeung ramana teh itu henteu edukatif ngaranna henteu bersifat ngadidik tah putra jeung caroge keur di masjid teh ibu enggal di bumi ulah ka mana-mana parentahkeun ka putra ibu nu istri nu pangageungna nyai buru-buru asakeun dahareun urang dahar berjamaah jeung bapa maneh jeung adi maneh saminggu sakali mah dahar berjamaah ngariung anak jauh teh salaki sumping nungtun budak ulah dilepaskeun ku ibu dijemput dina panto assalamualaikum tepi kana teras papageun dina teras gabrug putra ibu cium tarangna cekel leungeunna bisi luncat sorangan dek naon ieu dek sina lalajo ibu ngahormat salaki karawak kana panangan caroge sasalaman bari dicium pananganna eueuh ti nabina nyium leungeun teh ngan eta mah budaya tapi eta teh alat keur ngenapelkeun kontak hate ka hate kakara cek bapak nam ujang urang asup jawab ka jero imah alhamdulillahirabbil alamin kakara ibu bertindak sebagai komandan upacara bapak inspektur upacara kumaha cek ibu teh pek bapana tadi dinya salibna ujang di dieu nyai di dieu emak di dieu pek nyebut nama dek bapana rek manehna heuh teh teuing entong make wawalandaan ini teh keur usum papap ka mana-mana kamari di Banjaran aki-aki rek ka sawah mangul pacul anterkeun ku garwa minangkana mah ngahormat dah pap pamajikanana nyiru besi comro dek ka pasar bye-bye mam minangkana mah modern da modern mah ibu lain ku ucapan modern mah tingkah laku tah kakara pek didinya bapana cali tanya ka putra teh kanu masak di dapur teh diplomatis basa-basi dek ngahormat salaki jeung anak nu keur diislamkeun cek ibu teh nyai eueuh deuna naon ieu teh ngan sakieu-kieuna ginding meureunnya kumaha cek anakna teu aya deuna naon mah pek atuh bapana geura ngadoa dereg-deg teh salaki ngadoa diangkat jadi kiai salaki ku pamajikan kemudian ku batur diangkat jadi komandan tahil geus geus ngadoa bapak inspektur upacara teh kakara pok sasauran pek atuh barudak urang bareng jeung abah bismillahirrahmanirrahim beres dahar tanya geus ujang dahar teh parantos bah sok urang hamdalah jeung abah alhamdulillahirabbil alamin jig ujang dek ulin mah dek ucing-ucingan ngadu kaleci ngadu karet luyu jeung kabudakanana pek jeung batur tingali ku ibu dina sudut matana aya kalangkang akhlak kaislaman nu susah dirobek-robekna tepi ka jadi jenderal anakna mal pohoeun ka inung bapana sanajan inung bapana jelema leutik eta pisan nu dimaksud ku sim kuring islamkeun anak lain kudu dikeureut deui tepi ra atuh da Pak Ghazali abdi mah tukang tani ari Islam kitu keur mena kungkul tanina ke cing siga Islam abah bade ka sawah anterkeun tepi ka lawang bari maledogkeun salam assalamualaikum
ulah wakang ngaleos ibu teh ari salaki can turun mah ieu mah salaki karek ngajengkat pantau geus dibantingkeun pokok wowongan da sukuna kacepet saroge geus di sawah geuwat ibu teh sangu asakeun nyai ka dieu ku emak urang nimelna ceuk anak teh na teh ku emak nganteran teh ku emak keun ada bapak bungan aya di sawah ganong timel dina boboko ngajingjing kastol dengan katuhu keur naon ya eusi angeun kacang ledok teh tulangna tilu guruntul ngan pedah bau saeutik da geus lila digantungkeunna di paraseuna lain menang meuli pamere we bae saraya jeung taun tukang da ngulupna ge geus aya 3 kalina teh malah tatangga ge kungsi nginjem 3 ancelom mah leungeun kencana ngajingjing teko gurbrag tepi ka sawah salaki keur ngahumatun pacul teh dibaledog ku doa assalamualaikum gini parantos bapak dikitukeun ku ibu can ieu mah ditanya teh ngarasa sadar da simkuring ge nyaho encan beda kiceupna malah karek datang dina galang teh geus ngecebrek kenteng pupus dibaledog budak si ujang pas ya nu daging rapul seuneu teu hurung da suluh baseuh aduh tapi ka teungeunah salaki teh barang dahar amparkeun ku ibu dina galang geus beres geroan bapana geura dahar salaki nuna pacul di tengah sawah ngajengkat ngalengkah langkah yang pasti menuju pinggir galung kocobok teh kukumbah entong dina kobokan tong mamawa kobokan ka leuweung bisi pajar ngamenak di gunung dina cai kokocoran bersih pan baheula mah nya di sawah teh nya zaman baheula ibu meureun ngalaman sawah baheula mah caina heran da simkuring ge osok ngalaan tanan tina galeng teh dipuprakeun di dahar teh terjadi penyakit baheula atuh susah ayeuna hukumah di sawah teh susah da puguh lain ngungkul kotoran we sejen ti kotok jelema ge loba heran ari ngaku modern tapi kotor leuwih tinu ortodok gek diuk salaki bismillahirrahmanirrahim tuh Islam kadaharna asongkeun ku pamajikan ye deungeun apa-apa hampura bapana ieu teh samol teh teuing kurang uyah teuing kurang gula sing basa-basi diplomasi ka salaki ngarah ngeunaheun kesangan karoge teh susut ku garwa Islam entong mah sabutangan ka sawah mah seun-seurikeun keuyeuk susut ku tungtung kabaya asongkeun mangkokna teh ieu bapana angeun kacang duka kurang gula duka kurang uyah hampura we lah keun ke sugan di imah bisi kurang nanon mah urang omean deui sok senokna lain senok pergi parasmanan senok bebek teh we nu benteluk teh pan ibu ge kagungan meureun nya geuning ari ti ibu teh sok kadeuleuh hideung kalengna teh pergi cincau teh ngeunah salaki teh bakat tinggu ngeunah dihargaan ku pamajikan tepi ka bitu tina bahanna pek indungna atuh urang dahar bareng jeung kami kumaha ceuk ibu sing wareg da kami mah geus jeung barudak beres balik assalamualaikum tepi ka imah karek tepi ka lawang geus ngagorowok ka anak nyai amparkeun sama urang berjamaah bareng jeung bapak tere sumping cokot tuh sarungna menang emak menang nyeuseut dina tolomong lain dina lemari tolomong we jeung kampretna nyai jeung kopeahna jeung sendal capitna ngabeng-breng dina lawang ngarah salaki babari nyokot guluprak salaki sumping geuwat ditempo assalamualaikum geuning bapana geus sumping geura ka jamban teu geus aya parabotna ibu geus dangdos meunang make mukena putra nu istri make mukena nu pamegat make kampret make sarung ngadaguan saroge jadi imam anak jol teh bapak sumping ibu teh jung nangtung gerowok komat geura pek ajaran da mesing hirup dahar sore teh isu ke ngeunah babarengan jeung pamajikan gitu gerowok ibu komat salaki dipayun Allahu akbar karasa ngeunahna salat teh asa rapet jeung Allah teh ruku sujud tahiyat salam babarengan terus salaki ngadoa diaminan ku anak bojo beres salat kakaranjing hareup ka pamajikan neuteub ka salaki beri sieup pinuh ku kageugeut kadepruk nyuuh kana lahunan salaki hampura bapana dosa kami ti lohor kamari tepi ka ayeuna lamun anjeun teu ngahampura ari geus teuing Allah teu ngahampura ka kami kumaha ceuk bapa dipayunan putra boro-boro dipenta teh dipenta ge kewajiban kami malah ti ayeuna indungna titip kami ulah dicilakakeun jaga dina poe kiamat bisi maneh ngadakwa
maneh teh amanat ti Allah titip geuwat bawa anak maneh ngadegetan kiai jeung santri ngaji indungna bawa pulpena bawa bukuna catet ku maneh urang bagi gawe jeung kami dek ngalar rezeki keur maneh ngala ilmu keur maneh jeung keur kami balik di sawah kami setor dahareun ka maneh balik di pasar setor duit ka maneh balik di madrasah setor ilmu ka kami tuduhkeun indungna bisi kami salah ibadah teh da kudu bareng cimata ge nyak selak ti pamajikan tepi ka anak nu dimaksud ku simkuring ngislamkeun anak teh nu dieu teh jeung pamajikan teh urang islamkeun sagala-galana daharna nginumna bajuna ngaranna diutna lempangna turun keluar masuk imahna sing siga Islam ari urang mah keur salat siga Islam balik salat mah beda deui disebut nanti cek bahasa budak zaman kiwari mah split personality pecah kepribadian keur salat mani pereumbeunta ngadeuheus ka Allah balik salat mah tanina pahili jeung Yahudi dagangna siga Abu Jahal ulah kitu sagalana sing siga Islam dahar nginumna sing siga Islam bergaulna sing siga Islam ngarah naon ieu hiji kawajiban ti Allah nu kadua keur kangenahan urang di dunia jeung di akhirat kasimpulanana ibu jeung bapak ieu putra teh amanat tinu maha suci garwa teh amanat tinu maha suci diri urang ge amanat tinu maha suci agama teh amanat tinu maha suci bumi langit ge amanat tinu maha suci sok amanat pribadi ti maha suci panon suku geus sabaraha kali digunakeun kana hade sabaraha kali digunakeun kana goreng amanat kulawarga putra geus sabaraha kali jeung garwa dituduhkeun kana bener amanat agama geus kasaha ditepikeun eta agama geus dipigawe ku sorangan atawa encan geus kasaha ditepikeun ka anak jeung ka bojo bisa bismillah tepikeun bismillah bisa alhamdulillah tepikeun alhamdulillah da hakikatna mah kabeh ge ajengan ieu teh kiai kabeh ge karek bisa bismillah eta ge kiai jurusan bismillah pek tableg tepikeun eta bismillah teu dilarang dan nu dicarek mah ulah nepikeun agama melampaui batas kemampuan nu bisa karek bismillah deregdeg nerangkeun ayat Quran anu lain samistina eta mah nya dolun nya mudilun nya sesat nya menyesatkan pek bapak karek bisa alhamdulillah tableg dakwah tepikeun alhamdulillahirabbil alamin mun can bisa entong kurah koreh kana arrahmanir rahim karek bisa teh arrahmanir rahim entong ngaliwat kana malik yaumiddin pokona ulah ngalewihan tina kamampuhan nu aya hadirin kaum muslimin anu mulia sakepru sabeunyereun sasirir urayan simkuring nu patali jeung masalah amanah yuk urang bismillah ayeuna mah nu pokona urang islamkeun diri sorangan anak jeung pamajikan saisi imah urang islamkeun ku urang sadayana samampukna mun bisa mun teu bisa urang PHP-keun lumayan hidup para santri geus ngalah ilmu agama bari siap dididik nurutkeun didikan Islam dina jero 18 poe moga-moga jadi saksi dina poe kiamah nu 18 poe eta teh keur memperkecil tanggung jawab dina poe kiamah sok urang ngadoa jeung pribados hayang meunang karidhoan Allah tuturkeun simkuring bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim Allahumma barik fima khalaqta wa hadhil baldah ya Allah wa fi hadhihi al mujahadah ya Allah Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar Rabbana atina fid dunya hasanah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.